ayeuna abdi bade naon atuh lain mukbang lomba ngadahar odading tah odadingna ge tinggal saderek tuh tempol ieu iya waktuna sabaraha menit sabaraha menit dia urang kompetisina 2 menit mau bisa udah mau sok ka jalan di jalan oke we geus sabeakna we heeh sabeakna nu mau dilah depan urang beak geus eleh urang mah tempo 2 sih mah hiji urang mah 2 tuh oh di tinggal walolin kieu lamun teu beak dipake sarung bantar dipake HS geus itu mah gitu jadi kumaha ieu aturanna geus ya pak iya we nu beak lain mau beak mau nu eleh berarti naon hukumanana nu eleh push up naon push up bisa nu eleh ieu we ditaranya ngeuling cluster deh ngeuling cluster bae baju we unggul geus sugan isuk-asup angin naon nu elehnya naonnya kira-kiranya geus we nu eleh mah ieu we nu senang minum sakalona geus kieu carana berat ada cai unggul kikieuan nu eleh ieu we geus nu eleh kana cai sakalon lah ada cengek we anjing geus pembalon sudah nyeri beuteul tuh gering enggak udah cengek ieu mah lain cabe gering mah cengek atau cabe cengek eta nu jeung bala-bala geuning bisa tuh hukum heula anjing sih nu bau gila kok ya saderek nyantai gitu ya salah nyantai bade lomba itu nu eleh ieu teh cabe naon cabe rawit keriting cabe rawit jeung cabe keriting sarua teh misalnya cengek we hiji atuh bagi cukup dah hiji ge lumayan tapi komen kan kudu beaknya kudu beak teu menang teh bisa teh diisukeun kalau disukeun lah siap oke 1 1 2 3 mulai itu kalah mereka mana kan cahaya mantap ini odading dari odading Mang Tans di mana lokasinya lokasinya di depan Adipura bukannya di jam sabaraha yuk mukana di jam 3 subuh di jam 3 sore sih teh subuh naon ka pasar aku tenginem nggak sadarnya dari langsung lama lo banyak cara leplak barang lain aja kopi ngomong kopinya nggak lah tanya kayak gitu berat nggak tenang semangat pemirsa tadi mah ayo nama ya yang kenal gitu ya guys kenal gini guys iya untuk aku ada enggak pemirsa tuh lewat tuh kan mau beak mau saya lomba makan tinggalikan guys pemirsa ayah saya mah digaregel diterai bulan emang mesti juga beak pertungannya tuh nggak mau beak mau beak mau beak kalau kamu lagu kayak kamu beak dengan cengek mau kenal ya yang kan mana gulanya enggak kan tuh itu mah sama malah kan lomba tahu bubur top baik itu dah itu lomba dahar bubur tapi pakai sedotan Tisio tenang ini nggak ada yang
Nggak tenang atau pakai sedot kan dah itu nyedot lagi ku kacang aya ampela aya Oh, si Mang dari kanannya. hai memang aduh jumlah terus siapanya selalu daek minum saya gede kieunya ya enak tuh dalamnya empuk anu ada mana teh Akang Adit pameget pemegat atau si teh nya Adit Rawewe masih pak ini nyantai deh sekarang udah pele nah berapa Wah, ah bong yuk empuk wah jerona oke cuma empuk dengan lo kabehnya itu makan tipung anu pokoknya sudah pernah dadah lah sudah lo daging lo kalau berapa dulu lima tuh itu si Lilian tuh kalau si ipis aing kanal tidak ini mah itu benar ada rasanya tapi memang iya pada dingin ah yang cantikan itu sangat kalau itu lah. Untuk canda-canda. kalau daging kah dahlan khas Jawa Barat Sunda ngaran lagi itu daging artinya kasingkatan udah juga naon ona naon kalau pertanyaan saja lagi tahu daging dia naon deh daging singkatan dari naon Daging. ona naon ini tahu daging dena daging anak ading dena daging ing ing naon cerita kan lagi teh tadi kalau kira aing langsung nggak lomba itu betul dipaksa gitu Nah, kami aku sudah kalau bisa bisa ada ide atau naon salamnya edek lomba naon deui komen di dieu nya komentar we di komen jeung kita melek jeung tong poho di subritnya boleh apa sih sebeli karena engke abi masa depan engke ada di video anu saya jalan kunci iya misalnya digaring ku sepeda bisa jadi dan ini ditabrak ku beca bisa ayo lomba tong cilaka sudah mau beak ya. pemirsa tapi tos setengah terbalik saya setengah nah cok lipatkeun lipatkeun we untuk Mau beak. oke lomba selanjutnya tunggu aja channel vlog yang lain kami nya lomba makan kerupuk cakwe panjang 1 meter sama tahu ya guys 1 meter nah itu kita bokelek Beak. bokelek cuma adin tuh daerah pemirsa ampun lah pemirsa ini can mandi tuh nah enak kieu Lenny euy beak bener pemirsa udah ding teh lamun digoreng hanet-hanet panas mah enak kalau mau ngaletik segede kimi teh bisa segede kimi empok
Ngus ah. Ini gayam sih untuk gayamnya. Itu bulan. Nyerah eleh. Jadi orang pasti beak gitu. Mun aya nu nyerah mah geus we ieu nya berarti langsung. Simpen tahu jadi simpen. Iya. Jadi barang-barang jempelnya. Oke, kita mau ngomong we. Punten. Nyerah berarti. Nyerah. Mantap betul. Poho. Bejaan. Cuma waktu minum cina, bisa. Ini kerjaan mah saya perlu lagi. Kali keut. Nggak teh bahasa Sundana lemesnya. Nggak teh. Oh. Oh, ya. Bata. Lo kira di bawah Rasul nggak ada Dia mah kontol sih ya. Iya mah ngeuleuh saha heula nu nyerah. Cenah ngbawa aing bawa tadi. Iya. Iya, sebenarnya mah tantangan gitu. Kayaknya lomba teh kami balik tuh memang halus dengan hibur. Ulah awak kan dia ngomong biar yang dikapuci, yang dilicikan, ulah. Orang mau bermain jujur, we. Agak nanya. Mau dia bieu ngomong dikatana. Coba, anu kejadian. Dah rading pae dacan aya. Kumaha ayeuna? Ngeri ya. Mbak teu naon lah, urang teh da. Anu hirup peurih we kada rading mah. Tang nyerah di dinya we tang kerungan aja kolot nya. Nah, heuh lah. Tuh nyerah lah. Iya saya ngarewas rek mere nyogok ka saya 100.000 teu bisa cek urang teh. Orang teh di Dedi gocap sewa. Ngeuleuh deui nyerah we. Ada teh bukti eueuh mana. Dadinya bukan masalah deh. Ayo ya. Cobaan. Anjing Cobaan, cepat. cobaan lah. Mojo, Samsu. Oh, Tengah. enggak. Ulah licik mana. Nya pemirsa era. Daripada tuh bisa napas ya. Daripada tuh bisa napas ya. Mereka yang minum. Daripada dia ada usaha ya. Sok namun tengil ngajak lapang sih. Cewek lomba teh nu lain lah. Itu namanya ini teh. Sedang jawab. Orang mah kan lomba ada sangu goreng. Bener teh jeung capcay. Lama ieu we, lama bu. Ada bubur tapi sedotan. Itu rame. Mimiti ini semangat. Wah, ini semangat. Ini semangat kan dia kena. Malah anjing. Semangat. Iya saya ngobrol banyak. Kita ini dah sih mau untuk saat etik. Ini mah kolot pengalaman lah jadi gede atuh. Ini lomba mainnya kan tingkat sabaraha kelurahannya sabaraha kali. Ya, lu kira dihabak kamu. Ya, malah kata. Ya, itu. Tapi sih gede. Lomba ini. Nges, nges. Tuh lu mau isak ya geus. Pemirsa, kurang lebih nama memang enak. Saya yang nyakeun. Tapi yang nyerah tapi yang nambah cabe. Ah, baik-baik lah. Ceri we. Jero nang heula pemirsa. Ipis-ipis pemirsa tuh.